Wilujeng siang sadayana patepang deui sareng abdi Bunga Putri Lestari ti kelas 11 IPS 1. Di dieu abdi bade ngawartakeun kasus anu aya di Indonesia, nyaeta kejahatan meningkat akibat pengangguran anu disebabkeun ku wabah COVID-19. Perkawis ieu sering pisan lumangsung di berbagai daerah di Indonesia. Salah sahijina di daerah tempat tinggal abdi, nyaeta daerah Cianjur, Ciranjang. Atos seueur pisan perkawis kejahatan anu lumangsung di daerah Cianjur sarta di Ciranjang sareng daerah sakurilingna. Mimiti ti perkawis pencurian atawa begal, kekerasan anak sareng kaum perempuan, sarta perkawis lainna. Manawi jalmi-jalmi anu ngalakukeun perkawis sajaat eta luhur dasar pengangguran anu nurunkeun penghasilan ekonomi hiji kulawargi. Margi masalah ekonomi oge anu nyebabkeun angka perceraian sarta angka kekerasan di Indonesia teras meningkat. Henteu ngan balarea Indonesia anu ngarasakeun dampak ti COVID-19 ieu, nanging ampir sakumna balarea dunya anu ngarasakeun dampak virus ieu. Abdi pribadi cekap perih ningali sarta ngadenge perkawis sapertos ieu. Sabab ngalakukeun pencurian sareng kekerasan sanes solusi kanggo ngabereskeun hiji masalah. Akibat jalmi anu ngalakukeun kejahatan nyaeta mondok di jeruji besi atawa lebet ka sel penjara sarta nampi hukuman anu setimpal sareng kejahatan anu diperbuat ku anjeunna. Sakedahna sabot dunya nuju ditimpa musibah COVID-19, urang minangka nu nyicingana kedah taat sarta patuh ka protokol kasehatan. Nada serta berdoa ka Gusti Pangeran supados wabah ieu enggal dileulitkeun. Sarta urang teh kedah usaha supados ekonomi kulawargi angger stabil. Sakitu wae warta anu tiasa ku abdi disampaikeun. Hampunten bilih aya kalepatan dina ngendalkeun sanggem-sanggemna. Kusabab di dieu oge abdi masih keneh diajar. Hatur nuhun atos nonton video abdi.